nganterkeun budah kasih tempatna para wisata juga para remaja di pasisir keliru kota Karang panangan telesotnya pengat rasa bagja morek kesana di Tanjung Baru ngaitkeun rasa kaasih di Tanjung Baru nyampaikeun rasa kajugeut di Tanjung Baru nyampaikeun rasa kasana
nyuwun ka Gusti nu maha suci nedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini haki ngembakeun jalan daratan ketampian kesan mandi kaleuwih sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran pongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pancikan pun sapung rasun karumuhun kahyang Prabu Silih wangi doakeun anu keprok sing asup ka sawarga nu dipilih ku Allah Subhanahu wa taala gajag deui pokona anu keprok didoakeun ku aki sing asup ka sawar sing didoakeun anu keprok sing loba rezeki didoakeun sing disalametkeun dunya rahu akhirat anu keprok didoakeun sing dibagjakeun dunya rahu akhirat sing dibekalan dunya rahu akhiratna anu can keprok syarua ku aki mual dipilih kasihkeun didoakeun kabeh nu teu keprok kelekna sing nekok kabeh aki ngan syaukur bisa mere ku doa keun aki teh henteu sorangan ka dieu teu cang ini kamu kemana saja Nini aki etam pun ngadenge lagu etam li sedih gereja kieu kagana cocoba ima abdi disita i adisia jadi kemana wae sia bang Nini ran tukang kenak sia kagana cocoba ima abdi disita didoakeun anu seuri sia lamaina sing patebi Beb ari maneh ka mana we Beb aki mah tega ninggalkeun Nini ye Nini meuni sorangan di terminal Ciakar Nini teh pada nanya disangka nu gelo tapi da Nini pikeun bae da gelo geus tiba heula ih ari maneh sok ka mana karep
sok-sok doakeun heula itu incu urang eta tingali eta dangdanan menirang kedatangan kedut kitu eta dangdan di mana batul mah di salon Sania salon di naon pona salon Nepang alus di Sumedang nah di mana eta dariah di salon ucing kut karang kedut Aki tangsok ngahina kikieun oge dadamelan Allah Subhanahu wa taala pan baheula Aki hayangkan ini keur ngorama menini titajong saeutik ngomong gak apa-apa sayang tidak gorsakeun saeutik gak apa-apa sayang nah geus hirup rumah tangga incu 45 siki titajong kulutuk aing ngadon ngomong kieu da sia mah teu neuleuh tong diturutan lagi maneh manuk kitu mah nya nini rengal wahala cacing lagi bismillahirrahmanirrahim bismillah. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah geus ciptakeun di antara aranjeun mapasangan ieu jeung geus ditebarkeun di antara aranjeun bibit kaasih jeung kanyaan sangkan aranjeun ngarasakeun ketenteraman bisa gigireunana satemana dinu kitu teh kakandung ayat-ayat keagungan Allah pikeun kawan rumah likir.
Dasora keomong kungan ayak naon, ayak naon. Dasora keomong kungan ayak naon, ayak naon. Tasora-sora bewara, tasora dong tangara, tangara jeung bewara. Pahet hiji Subaya. Nu pasing jatuh rami ayeuna dugi kawanci. Nu pahet ngeuyeuk ka deudeu ayeuna parantos rawuh. Yu papak yu bageakeun bagea wilujeng sumping calon raja desa dinten. Nu bilik istana. Sapun punten manawi tatamu saha rumaos wa leleda sakedap antosan heula wa mundut kasalira sejak ngembarkeun bewara kasakuna balarea sapun ulah ngembarkeun musumping tuh atra ngalet ngalabring dergending geraramekeun bral miang gerapapakeun bur payung gerabukakeun bur payung gerabukakeun bur payung gerabukakeun.
Ilang ulidan, usung